mari kita lestarikan nilai-nilai kebudayaan Indonesia yang memiliki nilai-nilai pesan moral tinggi. Bulan ai bulan puasa teuing barudak. Kumakan. Ai geus dahar subuh teh geuning palus alus deungeuna. Oh, palus alus. Deungeuna teh teu dikumah. Henteu. Hayang kapuji ku babaturanna. Hayang kapuji meureunna. Cara kaciri, Pak. Anu sia aya lima anana barudak teh. Tah cenah ameuan deungeun aing. Doho. Kamu beri daging ayam. Aduh, cenah euy maneh mah euy sahur teh jeung daging ayam. Aduh, meni mewah cenah. Meni mewah. Anu sia urang deui tah leungeun aing ameuan daging domba teh mah. Aduh, meni daging domba maneh mah. Ciri-ciri ning orang ada. Maneh mah abong jelema aya meureunnya mah jelema. Abong jelema aya. Tah cenah nu aing ameuan. Wah, nok asin geuna. Nok asin ti barebes. Tah nu aing ameuan udang. Aduh. Ayo budak saurang meureunan teh jeung naon-naon barang hakana teh cukup jeung uyah. Lajar mah teu boga. Disumputkeun eh leungeunna teh ka tukang. Nah cenah maneh teh diambeukeun. Ah cenah moal dek mah. Datang teh ka imah na mah cenah batur mah cenah palus alus deungeuna cenah leungeunna teh teu dikumah. Oh. Bari cari mas bahas budak teh. Aduh watir. Ujang cenah geu ambeukeun teh cenah teu bau naon-naon cenah ah. Dan dahar oge daerah ujang teh ulin disingkirkeun wae kadieu cenah siah dibawa ka kamar budak teh teuing dibebaskeun kana naon teh leungeunna teh ku indungna jig cenah si ambeukeun kitu ka batur ambeukeun teh ka batur tah cenah aing mah jama roti meureun ku indungna teh dibebaskeun heula meureun kana kalekna ah lain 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 kalek mah bau haseum jauh nah naonnya ini lebih wajah sama roti nah naonnya kaya cing naon cing anu bawa jama roti naon nyaw seling ya jama roti awa lain lain jama nyungcung alah luar biasa ngaran-ngaran bulan puasa gini ya deh bulan puasa mah ulu jeung ye ka urang dieu ye ayeuna penting ieu teh atuh etang-etang mah paksa sih siame urang ieu sasi nu pinuh barokahna bagja pan urang bayunan sasi Ramadan pinuh bareh puasa deui sasi anu pinuh ku barokah nya kan ulama ayeuna nangapoyang heula ipadadang di dieu sumuh dihibur heula bapak kuwu buah dua dek hayang ngerang ngalongok eta mantan kuwu Kang Herman pengen nelepon nelepon teh jelema eta we teu damang cenah eus setruk naon teu damang Kang setruk teh nya pisan kepanayagan teh baheula hampura kitu teh tiasa ngalongok kayaknya geuna subuh kitu ah sumuhun akang sing ngadamang we Kang sing ngadamang kumatak deh kayak ke buah dua ke dia naon tak ini luka kodok itu pake ngoceak segalanya ke luka calum ayo luka calum ayo luka tonel ayo luka tonel itu ala ayo nawaran mijo inum aya nu nawaran mejen saing mijon mijon inum ku si lain heeh luar biasa mang taun-taun aing teh ka dieu nya buah dua baheula dek ditu tu di Cibitung mah mimiti teh baheula teh akang mah di Cipari pan kitu Cibitung baheula keur budak baheula teh keur budak keur budak wae kana ka bobos ari ayeuna buuk geus beak geura. Si oreng geus kolot. Oh, geus biji huis. Garanteng. Baheula mah kasep keneh atuh, Nen. Wah, baheula mah aing keur ngora mah di udag-udag wae awewe. Oh, erek naon, Kang? Nu nagih. Sigana teh lu bogong. Alah. Ku di udag-udag wae awewe baheula mah aing teh. Oh, Kang. Anu minta tanggung jawab. Alah, ampun.
eta ninggal tukang alok Mang Eye. Mang Eye. Heeh, muni geus kolot pisan ye leuh. Teu karasa umur geus kan? Ninggalkeun dunia hitam. Tapi sorana mah masih kene peungkeur. Peungkeur Kang. Oh, sin alok dewek ade di Rosida geus da geus kolot. Geus dalag-dalag delik deuk geus panggung ge. Heeh. Geusuk banu maot panayagan ge euy. Nuntutan Kang geuning. Ait. Ait. Akep, Bani, tukang rebab. Ojay. Ewon. Ewon. Ojay. Ojay. Karsa. Ade Karsa. Marhaya mah acan Kang. Heuh, aduh. Iya Pak Dadang teh Pak Dadang Junaedi sumping ka Giri Harja teh wah make jaket tentara. Wah jaket rab rab rib rib gagah. Make jeung mawa tahu sagala. Tahu. Oh jeung lontongna. Jeung lontongna jeung cengek. Heeh awe murah kuring euy. Alah ampun. Lain cenah rek nyunatan masa eta cenah jeung nyunatan budak we oge ngagusaran wayahna cenah Mang Cepot geujerak hosing teh da geus kolot. Geus kolot beurang Kang. Geus haroream dina duit leutik mah kitu. Biasa lagi 100 teh ka luhur atuh. Oh wayahna cenah ieu mah sakali ieu mah teh naon cenah. Oh atuh cenah da kitu ning. Genggerong urang buah dua teh aja kawas nu ambek ngomong. Heuras geuyang Kang. Ada jalan nawan tu jalan lah, pernah pilih sekali lima, sekali tu hilah. Orang pak kan itu nama mual jeruk. Oh, oh sini ah beri sekalian yang maling aliwat gitu dah pukul reka berbes isuknya, iya jalan tu. Isuk tu kabar berbes jauh akang makai berang. Banyak harjo nya. Oh, oh. Jalan agak. Jalan ke Cibingbin. Ah, lemur kowek ke cumanya. Sebut jawa, jawa kowek. Lemur o. Oh. Daerah tukang baso. Oh, jadi Jawa Tengah, Jawa Timur mah ku o ngawayang. Oh, o. Urep toto pitono haneng ikang kai koa di dosa purwo. Oh. Raden Naryo Broto Seno Merojol Merokononon. Oh, lor merosot. Dosol nolo oh halo padahal di urang mah ku aa ciri khas Jawa Barat surep tetapi tanah nengih kang kaeka di dasa purwa ya basa eka eka marang sewiji adi adi neuwi purwa wiwitan wiwitan dah purwa meuna tah ayeuna mah ngahamur-hamur waktu teh kitu-kituan nya ngahamur-hamur waktu bari kana urang aja mamang ngadengekeun nu kitu ayeuna mah rajoan teh sikina we nu kalari duganti ini ti imah teh euy engke penting engke euy. Aya hiburan murwa. Aduh. Oh, hiburan wayang we. Wayang, wayang goreng. Urang ngadengekeun sungsang. Atawa atawa saur padede amung da beuni nya. Mah Kang. Ngaya mangaya pangalokan ka nya nya. Kembang sungsang dinang kunaan. Botak rawis wayang. Sorye. Sumbangna urang Bandungan nak sariot pawayangan kidalang bade ngawitan ngahaluang nakusung saat Adam Adam babu babu reuneu babu hawa aduh ampun Siskang dan Nur Willy Pajeng tun seni aku seni sunna uturunan karuhuran ngagelarkeun cahya nur salah
Ampun. Heeh, cara beda. Beda koki, beda masa. Ciri sabumi, cara sadesa, jawadah, tutung biritna, sacarana, sacarana. Heeh, naboga ciri khas masing-masing. Heeh. Ciri khas Dede Amung eta. Cecep pan beda deui. Cecep. Lamun dalang Bogor muruarna teh kunjieun. Jari-jari tunggal. Hayu ku bisa. Harut marut maruta bazieun. Ciri khas Bogor. Bogor. Turunan dalang entah teu mah. Heeh. Ada madang. Babu Paas. Ai Karawang kan ciri khasna. Ah, moal sia teh cicingan kopi-kopi cicing. Inum mah ku si lain kanya. Mantak dicarekan usaha. Nawisan ka Akang. Sini Sunda teh anu wajib bisa dipertahankan euy. Oh, kearifan lokal teh. Nyah, ulah nepi ka lir kali ini. Naon sababna? Nya eta pikeun nakis datangna budaya-budaya deungeun ka urang. Anu teu cocoknya. Lain urang mung kaelehkeun cing sajajar we ka hayang mah. Nyanya. Cara jeung katangtuanana urang teh kudu ngaronjatkeun kreativitas. Eueuh deui. Sabab aya seni mah tiada hari tanpa inovasi. Cenah eta jenuh. Nah, kejenuhan itu adalah motivasi untuk berinovasi. Masih batu loncatan. Heeh. Nya. Heh. Penting jeung memacak ayeuna Cep Lili teh. Oh, Cep Lili teh generasi. Dina soal karawitanana geus tamat. Tamat teh dosen. Dosen. Moal teureus Ibu Rama na hasilnya kolakeun teh. Nya teu mubah. Geus bisa ngarebab ayeuna mah. Ngarebab. Heeh. Ngarebab bisa wae. Wow. Eskar. Eskar. Sarjana karawitan. Betul. Lah. Can kana esbek. Naon ari esbek? Es Bekasi. Eskar mah sarjana Karawang. Ah, iya sarjana Bekasi. Lah. Es Pak Agus Wilianto ayahnya. Aya. Heeh, nyuhun ah. Calon wabuk tah. Sumohon. Heeh. Wah. Padadang wengi ieu dihibur, ieu sanes mung ngukur ngahibur murang kali sepitan gusaran. Tapi bebas ditonton ngahibur warga masyarakat sabudureunana anu titebihna ti caketna sok sanajan urang dina sajeroning hiburan tetebih tina marganing utami anggang tina marganing utama jauh tina alus da tadi ge panhirup teh teu bodo-bodo acan ieu nyangakeun sabrang salayane lebet ka sabe mah henteu nyangakeun tamih lumayan lebet ka sae mah henteu etang-etang kulum sonten-sonten tamih ngalamun heuh oh kadenna urang gogonyakan ulah soteh jadi ejekan. Lamun sing jadi ajakan demi kokohna persatuan jeung kesatuan bangsa di nagara. Laras. Nya. Tah kitu urang ngadoa mudah-mudahan ieu murang kali nu di sepitan cing jadi jalmi anu soleh. Amin, amin. Cing ngamilik rezeki nu jauh junuh nu anggang datang nu caket gara ka kore. Atuh ieu murang kali nu digusaran cing janten istri anu solihah. Amin. Nya. Laras. Padadang nu kagungan maksad tilas karugelanana muga-muga cing kagentos anu melipat ganda digentos ku rahmat pitulung Allah. Amin. Tak itu tanaga leuseuh urang penting ieu teh nya euy. Oh, tanaga loyo atuh Kang urang mah. Padahal nu di imah mah hese tibra. Ngunangan, ngunangan, ladang aing teh hese teh. Narima duit, narima duit teh sumpah. Oh, bari jeung jarang digarap wae. Buat teu bulukan ya kan. Tapi alhamdulillah ladang ceceuleuweungan di Lebur Batur teh imah gedong, mobil loba, sawah lega. Sawah lega. Perumahan akang mah. Heeh, lamun dipake somong. Mun dipake anjeun. Ah, asep tong somong sia. Ulah somong sia. Geus didudut mah deuleu eta roh. Bali bubung eta. Sia teh kari jadi bangke ku pamajikan ku anak geus diusir. Diusir murukan. Teu dibenerkeun hees di imah. Secara tidak langsung diusir, bapak silahkan untuk pergi selamanya.
cek anak, jeung cek pamajikan, goodbye, goodbye papa. Aing di ruang mah cungcung nama. Hey, sariwat mun nyari hate. Eta gedong meunang hasil ceceuleungan aing ngadon dipake HS ku maru. Jan mobil kan. Ku kitu teh mun nyari hate nya euy. Heuh, sariwat mah. Mending podaran heula ti ayeuna pamajikan kitu. Abeh teh nyari hate mah balikeun. Balikeun kumaha ya Akang? Lamun pamajikan leuwih ti heula paeh urang aing pasti kawin deui. Bener. Kitu tuh pan hiji-hiji. Hiji-hiji. Sawa bareng. Heeh. Yang dipaehan mah bikeun ka. Heeh, eta. Abeh teh nyari hate bareng bisa. Wawulan. Eta mah hukum alam. Syaratna mah silih cekek ke. Heeh. Hukum alam Kang tamanya. Tah kitu euy. Heeh, da ulin di dunya teh ulin teh beda ti sare. Teh beda ti sare kumari. Sakarejep. Oh, manya. Karejep. Karejep. Eh, ker we. Ngan ai paeh mun karejet kitu. Paeh mah karejet. Ai jaring tina sare mah korejat. Korejat. Ai paeh mah karejet. Adeh, beda teh. Beda saeutik. Korejat jeung karejet. Nya. Heeh, Kang. Ditinggalkeun ka BOG moal aya nu dibawa daya nu matak ayeuna keur hirup kieu gedean kahadean jeung urang mana we jeung saha wae nya sing lobaan silaturahim sabab loba dulur loba rejeki alhamdulillah heeh gedekeun silaturahim aing ngaran-ngaran digedekeun silaturahim mah micinta kana silaturahim mah cenah bakal dipanjangkeun umurna jeung dilobakeun rezekina. Amin. Amin. Bener. Mudah-mudahan ye, acung. Urang kasuh. Ieu wengi teh urang diage ajang silaturahim. Heeh. Oh, sumuhun. Kitu cing parajang Yuswa sadayana arageung miliknya. Amin. Urang dieu. Bener. Cing balaleunghar urang dieu. Wah, puguh we aing balaleunghar mah nuhun ngarap narangap wayang ge. Teu ku Akang ku turunan Akang. Oh, saha we? Saha we? Dalangna mah, da ayeuna mah geus loba petetan. Loba. Loba ayeuna mah. Layaga oge ayeuna mah nu nako gamelan teh. Geus barudak. Anu ti alam wae. Laras. Tapi anu ti akademis. Ti akademis. Anu ngaliwatan pendidikan. Sumuhun. Nya. Ayeuna urang mah formal. Pendidikan formal tacep lili pan waduh. Mane Kang Lili bener. Pas ngarebabna oge euy. Ngeunaheun, ngeunaheun ka kuping. Si goreng ilmu jadi nu kadatangkeun teh. Ilmu. Makani loba keneh udageun teh ilmu teh naon eh? Ho, ilmu naon eta loba? Sinen ayeuna ieu dosen. Dosen. Tukang rebab dosen. Hiji deui bari mah. Macak aing mah kudu mahal ge kitu da mayarna aing mahal jadi dosen unggul. Benar. Sinen. Sinen dia tong 4 juta. Bandrol na tarik teuing geu. Heuh. Da kitu atuh da aya ilmu teh bibit duit tadang uang heuh. Oh, bibit. Da kudu kagantian. Bayangkeun aing kudu mayar Lili Suparli 20.000 tah sapocik. Wah, sataun teh teureun-eureun apeun. Mayar Ibu Nunung 2.500. Aduh, euy beuli gede. Hah? Mayar mayar Mang Eye. Bayar Mang Eye cing sabaraha sia? Sabaraha? Oh, gede 15.000 teh. Heeh. Alah. Ibu Ibu Sinen, Ibu Nunung teh teh eta teh. Naon Kang? Si Bangbung Hideung depan ieu. Oh, julukanana. Berarti baheula ge aya julukan Sinen mah. Oh, bener ti baheula. Aya si Bangbung Hideung, si Kerak. Si Kerak. Si Cangkurileung. Si Toen. Si Toed, si Layung, si Layung, si Gereuleung, wah, si Mata Roda, si Mata Roda, urukan, si Mata Hiji, si Cabe Rawit, si Cabe Rawit, si Ranca, si Jangkrik, si Jangkrik, si Kayap. Ayo disebut siran cate susu na badag. Oh, susu boleh sapi paras. Panggung teh, oh, ni kita tahu. Udah lu, lagi. Hehehe, ampun. Ayah si peut, si bungsu, si peut,
si peun teh sok udud. Oh, si Balon. Hei, kakarek kadenge aya si Balon. Kamane silih kakarek kadenge kitu aya si Balon. Oh, dina seni na beh dieu atuh. Heeh. Tapi teu nyaho lagi. Silaja aya. Hei, na kumaha ari wayat Silaja? Sinen dilani Silaja. Ya, kumaha teh teh? Ngawayang buah dua baheula macan kieu. Wancan rekep imah. Jarang kene cuk celok. Cuk celok baheula teh. Hayang panggung baheula merapet. Jeung juru imah. Jeung juru imah jeung golodog. Jeung golodog. Da teu make pangeras. Abeh kadenge ngureungeun hajat. Mecak parieu dalang baheula teh. Ai barang gejerak ngadalang, oh gretek teh hujan teu eureun-eureun. Woi ngari rinci. Mun ulah lajo sa urang-urang acan. Heeh, keur mah hujan. Anjing ge rageg perbutulang. Keur mah hujan dalangna teu rame. Keur mah hujan dalangna teu rame kok. Heeh. Hayang. Ai sinen tengah peuting hayang kiih meureun. Heeh. Hanteu rek ku catrik. Catrik bagianana. Jaman ecin kulantaran eueuh nu lalajo nya ka pipir nu hajat kabeneran di pipirna teh di tukang teh kebon heuh porosotkeun di calana jero singsatkeun samping jong gek kecing ngobo lempeng pisan kana boros laja bayangkeun geus beak siki teh kikituan aduh budak korsea ngeusna teh nuhun ja. Ngawakilan salaki aing. Heeh. Alah ampun, ka dirinya dilani we Silaja. Silaja ka dirinya riwayat teh teu. Heeh. Riwayat. Wah. Si Kuntung aya. Nah, lain kumaha riwayatna si Kuntung? Riwayatna si Kuntung. Hah? Riwayatna si Kuntung. Ai sinen teh tinggaleun. Ari teh. Terus tuluy megat beca. Heeh. Iya, megat beca ka terminal. Heeh, terus tuluy naik bus da ngawayangna teh di jadi tomo. Di tomo ai geus kitu. Naik bus di Bandung teh. Di naon teh? Cicaheum. Cicaheum baheula. Naik bus. Turun di tomo. Turun di tomo, ai geus di tomo. Di tomo teh geus ngarieung panayagan sarerea. Heeh. Nah hareula. Ya. Uy ka wayang beurang, ka wayang beurang tuluy peuting. Heeh. Tamat weh. Tah dilani we si Kuntung. Bae, mana bawat. Nah aya sangkut paut jeung Kuntung da eueuh. Teuing da teu nyambung cenah ieu ge. Di mana nyambung urang sok jeung Kuntung. Suganti sih dan suka rokok. Mana si pun. Ada lamun kitu kan mau rame ongko. Eh, yang lahan. Oh nyata itu si Dawala kami nak minat tanya. Esok katu wadian dan kuakan sugan. Tak, nak kadi lain. Sugan ngagugu aku lancet mah. Kadi yo gerak. Keras. Uu, tulis sauran. Lain ieu jelema mun urang mah cicinge di ditu. Lain maksudna nenengan si Laing. Da mun aya si Laing di ditu wah silaka we. Tah dikepung. Wah, dikepung wakul buaya mah ngapeul. Tingkeur urang. Nyaho si Laing eta dewa teh sesembahan. Sare mah loba nu nyembah ka dewa ieu teh. Heeh, masih kene loba. Masih kene loba nyembah ka dewa. Ka dewa tersungkur. Entong dicarekeun bae. Ada pamadeganana kitu. Ulah dituar pamadeganana. Lalawora pamadegan dituar wani maehan. Ari geus jadi kulitna dina dieu. Keun edang kege kapangih ku dirina. Sabab pangna kitu oge untung we aya sesemahan. Lamun eueuh primitif pisan meureun. Da yakin meureun pangna nyembah ka dewa oge manehna teh boga pelaturan-pelaturan ti dewa. Aya karasana tak engke meureun saeutik demi saeutik ningkat. Mode budak we kitu bayangkeun budak. Da canyahun agama teh naon. Karek tu turut muning. Heeh. Ha, ulah nu wani-wani nuar pamadegan batur.
bisi eta teh proses. Proses dek bener teh kumaha we? Rupa-rupa jelema. Heeh, tah gering geus boga pikiran kitu mah siling. Tah ayeuna teh si laing saolah-olah nuar kana pamadegan batur. Heeh, eta. Ayeuna dewa dek digugat ku si laing, bayangkeun ku si laing. Tong boro dina ngagugatna pangijeng dewa initna ka sawarga we. Yeuh, bisa na eta sawarga kancikan ku si laing teh. Sawarga teh pitempatan jelema anu iman takwa jeung pamadegan dewe. Oh, bener. Eta ayeuna si laing dek init ka itu, bayangkeun. Hartina si laing teh geus boga rasa bener hirup teh. Pitempatan jalma-jalma anu bisa ngajalkeun real kamanusiaanana. Sombong si laing hartina geus boga ngaku geus ngaku pangbenerna nu watak ni lebah dieu euy sapa yang hirup mah diajar sagawaya sekurang Inggrisnya mah long life education sepanjang hidup kita belajar belajar bisa sanajan urang geus kolot daek bucu baca daek tuta tanya daek itu daek ieu belajar belajar ulah boga rasa terlambat better late than never lebih baik terlambat daripada tidak pernah sama sekali. Betul. Belajar terus. Sok balik deui cing meunang disarek ku dewek cing meunang disarek. Ieu teh lanceuk. Guru ratu wong atua karo boga dulur panggedena mun lalaki wajar diaku bapa saolah-olah geget di bapa. Boga dulur panggedena mun awewe payus diaku indung saolah-olah geget di indung. Bisi sileng katulah ti indung bapa. Dilanceuk. Sok moa tamat sia ka sawarga moa ninjak-ninjak acan deuleuh dora ka tiinung ti bapa. Bener. Can aya restu ti jadi kolot sok balik deui. Sinyaah ka diri, sinyaah ka kulawarga, ieu teh bakal jadi fitnah ka ituna. Sia gugu ka ieu. Era ku cai kuring teh. Coba aye ku cai era aye ku aing teu. Naon maksudna sia teh? Cai di mana turun ti luhur gunung, heuh. Di mana dibendung kajian saah leleberan tibatan pegatnya lampa. Hah. Astagfirullahaladzim. Abuing. Musa penggus ya. Istighfar kanya. Udah negrek. Nu pro jeung nu kontra teh geus terjadi ini teh belegung. Wah. Geus ear anu mesti jajan. Tah ieu nu pro nu kontra bepi ka para sia teh anu nungtun Raja Wisnu na masih lain anu jeung pucuk ti girang. Sok balik deui wayahna. Moal bisa. Iya ibu ah. Kuring moa ayah saha nu bisa ngahalangan? Inung bapa dunungan saha nu ngahalangan kuring? Tu geuni. Hartina geus ngamusuh ka kuring. Eta wa aing aing geus dianggap musuh berarti lamun keukeuh. Mun maksa geus. Naon tetanggaan dari akang? Karena ayah mau jadi dia mah. Ayah bulu ini. Sian gitu ku mau, eh siapa? Mah. Neraka mau lain sian ayah ku mau di era. Entah ku centia nama. Centia mau nama. Pot. Hei, tak gini pot. Lah kaget tu lah. Syok saha ah suara ade nah mun eueuh pi duit teh sia suara teh bari kawas dahyang syok tah ngeke sima nu bika kitu sima saha ah bari cemreng sada demak ceket teh kan lu kaget bot walah juragan Gatot Kaca lah. Unggul sya, omat buru-buru, ngagugus sya, ngagugus sya kayaknya. Hah, dah pasti teteh nyarek sarua. Sarua, dah gue ngidinan ke kuring, ish. Datan diratang ademan ewo pakulingan. Yeah.
datang nira tangan demane upah kulingan rano. Upah kulingan rano. Kapihatur anom nuhun dolar kan cuma kapihatur nuhun bot cager ibar bulan oh syukuran usum naon di tumariti kumawi abdi tiagan gagal panen di tumariti teh waktu kuberit gagal panen nuhun 2 hektar teka ala kan kuberit sanes kagaringan sanes bajir sanes naon dia lah we kudu boganya. Abdi mah ngalamun eh. Teh kudu boganya. Da teu malak tinggal di dunungan baheut. Eta teh heureuyan atuh. Lain di Banyolan atuh. Cing ningali sikon aya rek heureuy. Heeh. Kudu keur guligah jelema teh. Ah eta mah teh dununganna we pejabatna teh nya teu nyaho seni. Teu apa we kang can lepi ka sawarga. Teu acan agan tebih kene. Wayahna ulah dituluykeun. Ulah? Ulah dituluykeun ulah. Maksudna? Ya cek aing oge, cek aing oge. Bahaya. Harita dina riungan di karaton aya saha? Sun Pandawa sadayana. Tuluy, Gusti Batara, Gusti Baladewa. Saanunya tujuan mana ini ka sawarga? Raja Amarta Gusti Prabu Yudhistira. Mana apa teh Uwa Batara teh tugas maha tunggal? Pikeun garek sekeun pasogregan. Sumuhun ta. Asa dilengkahan Uwa Batara. Uwah. Sedengkeun di badaya naon-naon di ka sawarga teh hubungan anak kuli jeung Uwa Batara. Eta. Tapi kumana teh ditolih? Dihargaan artinya teu dihargaan ayeuna teh Pandawa di benuan Uwa Batara Uwa Baladewa wah kang dosaku baka damang Uwa Baladewa baka damang Uwa Batara seung upama maneh gagal tetulus ngagugat ka dewa oh kitu ye eta persoalan gan ulah disakompet daunkeun abdi ge saleresna mah teu satuju ka tumaritis teh seun aya urang Kurawa milaria di Sidawala tah daek bisa jadi mawi kulan ku abdi ge carek Sidawala teh oh jadi mana teu satuju Sidawala ka sawarga ah henteu agan henteu agan bisi pajarkeun di titik ku abdi sing jeger abdi sumpahna ge sumpahna ge daek sok abdi sumpah daek gonok teh cing burutan tiru kacamatan dan gini wayah lalu panuhune ganah tas pameng abdi teh eta kagok borontok kapalang belang tas kagok kareka tas kagok kareka tepat dicare dia teh neug treug lanceuk deuleu lanceuk lanceuk jeung bapak tongboro lanceuk keuring dunungan ku kuring teu digugu ah nya anja teuing sia eta mah Neug-dreug teh tengen kitu teh di noyon. Geuras beuheung bagong teh teu kitu teh. Oh, nyata kitu. Teu nyaho aing boga panyakit jantung. Teu kapreuwas leuna mah. Teu kapreuwas aing mah jadi we bisul beunyeur teh dina bujur. Oh. Wayahna balik deui lah. Moal tiasa wangsul deui abdi era kucai di mana turun ti luhur gunung tepan ka jeung saah leleberan mun di bendung. Hayang deui ka jucungna abdi manggan. Ulah. Bakal nimulkeun papaseaan. Lamun maneh teu meunang dicarek Gatotkaca salaku keamanan nagara. Bakal ngayakeun tindakan anu beurat ka maneh. Sanaos sakumaha beuratna tindakan moal beunang disingsieunan abdi. Aduh, astagfirullah. Uing. Eta teh sade nangtang ka dunungan sia teh. Aing teh kumaha teh? Dunungan anu sakitu kitu bageureun sia, bakali teleh lebaran. Tuh. Atuh bakal lapur meureunna teh teu. THR teh lapur atuh. Bakali sia teh moal pasti moal dibere THB. THR.
Moa tiasa dihalangan agan abdi. Gatot Kaca salah kunaon di negara? Sir, keamanan. Keamanan ya. Demi ngamankeun Pandawa, getring jeung Ubatara, Gatot Kaca bakal turun tangan. Ngerti? Abdi mah ulah dicacana kan? Abdi mah cicing serius. Hei, udah ngekeun jadi aing ka sentor. Jantung teh beri kupah. Saya teh nuntun munding, ada nuntun munding, nuntun Raja Wisuna teh kira kon kitu teh. Yang pucuk pikiran gitu. Wajah dan ulah. Dik beurang dicari ka bawah. Sabab Gatot Kaca salah kugamanan teu rido. Ninggal Uwa Batara Uwa Baladewa getreng jeung sepuh-sepuh Pandawa. Ngerti? Ai kahartos mah kahartos bungku abdi moal digugu sah-sah oge. Aduh. Aya eta manehna. Jadi tetep di kasawarga. Sumuhun kulan. Urang ajar sia. Ditindak ku Gatot Kaca. Sae mah bade ngayakeun tindakan naon bae oge. Nang tang. Nang tang sakadunungan. Sorawan nang tang teh. Wah. Sarojeung mengkak rejeki teh jadi leuwih. Sedangkan anu bakal kapang kekak teh lain dengan kursi lain dewek si gareng emak bapak bapak sabaran korban ke sagar bapak nggak butuh cumponan kedudukan teh mau dicumponan proposal oke okay, dia mau di mau di eta mau di gugu tetap mau di ACC mau di ACC paling di dem keluar ke dalam kayak di mana kan semai sekali deh Gatot Kaca mun anjir tengah gugu dina harti Gatot Kaca bakal ngayakin tindakan tindakan naon anu bari ditibankeun ka abdi mangga bener tega lara tega pati tega orang ngajan itu aja ngising ya pasti akan eta geus mara tuntunungan lah heuna da wala cing inget euy cing yang aka dewek euy du bare-bare perototan ka dewek ku geura dewek geus ngeleper ke jantung geus aduh pasti Gusti baeudan aing mah tong boro dipolototan ku dunungan mah di baeudan saeutik samarampa urang mah mun asa teu gableg naon-naon hirupna ngomong-ngomong oge beurang iya lah moal tiasa bener maneh mau bisa sumuhun Gatot Kaca teh lurah tamtama nagara sumuhun abdi geus terang apa nangtang sia ka panglima sanes nangtang abdi mah mau ngegugu weh nyaho tampiling Gatot Kaca naon eta agar ngakuna naon Praja Musti Prajawi Kapalamatan dan Tawis Sesa sakta pengrungu baji giring tapak nenggala anjir wow. Jadi kaluarkan makaning ah majeres ya majer terus kaluarkan kita wala cing cing eling oi istighfar kenyataan penyon si awak dia tinggal ikan ayah rusak sekali rumah tuh lumpuh matahal air rumah wasma agan kagungan etak mangawe tibankan kabri bener mohon tega tega pati tega kurang ajar leles anjir aloh ayah dikumah aja tuh teh Eta biar kadegena anjir jarum puyuh kumingan tidak wana omongan anak dulu oh paingan wani reka sawarga disebut lulus juralite dulu juralite kuyuh kan oh kan sih lugah ya kan bujeng ingat bisa nyaring tengut bisa ngutekin curug-curug acan bot omuing kang tuang helah jo hah aduh iya ada yang sate alah di kumaha saya tidak berat tabil hanya tadi sebut lulus ya saya saya tidak metu ini ilmu nuti aing dia tete ah tidak ngerti ya kan si dawala teh kitu salah si nama aya leuwihna sih aya leuwihna di lembur oge kitu kan tatangga sadayana Pak RW Pak RT megatan sadayana lulus jadi amuk ya ku pemajikanana wakil di amuk dan nu handap dan nu leulusna
si eta naon niat anu ditibankeun ka kaula dola walah nepi ka asa jadi kapuh ka ibunan kapas ka hujana duka naon da abdi mada teterang abdi oge deui kaget da jo aya nu nyeret jeung abdi teh kitu-kitu we wah kasih rupa sih warnanya oh aya kodaman awak mah teh moal kitu gugusan ulun wah kitu sia daya luhur luhur Sumedang nya wah kasupan cut nadin gitu atau yang gelung meureun bisa jadi mau lah sih jaga gini sih teh teh tekan dunungan ya teh ulah begat ganti koro aing sih teh sih jaga gini daulah lah jaga gini tetiasa doh tu bisa naon naon abdi mah iya sih anu nyuruh teh yang jaya perkosa mah sih teh bisa jadi atau yang terong peot pegaya orang terang peon lewat sekar cing tulungan kalau yang cager palai damang iya ainu kagungan damang saha cing pangeran saha pangeran teh ya percaya kaulah teh kapara juwata marasanga juwata para lumanten bayar-bayar tak etan jadi salah mah salah kaprah sing sok penta ka dewa nun para dewa kaula minta sager para dewa aya karasana henteu geuning aduh ampun salah kaprah hayu sia sok ganggu pamandegan batur kuring nanyakeun ti tadi samat dewa nu sok disemah heeh cing aing ganggu pamandegan kuring mah dan iya dupi dewa aya inung bapaan aya batara guru bapaana aya bapaana batara guru ya pasti aya inungan aya bapaan aya ngaranana makhluk mah nah atuh disemah sabab di atas langit aya satelit cicing aya lah di luhur langit aya langit aya langit di luhur langit aya lalai. Ah, lalai mah diparahan ya. Aya lalai. Kayak gitu. Atau di luhur langit aya Korea. Korea. Oh, di luhur langit ieu mah aing aya. Korea petilu di rombongan. Korea Selatan pan. Korea. Korea. Dewa sakti aya nu leuwih sakti, dewa kawasa aya nu leuwih kawasa. Saha tu pangeran kaula nu ngajadikeun dewa nu ngajadikeun bumi langit sawarga katut naraka jeung pangeusina saha Allah jenenganana jenenganana Allah anu jenengan ku Allah teh saha laisa kamislihi syai'un mulai hiji perkara nu bakal bisa nyontohan kamantena saperkara oge dina dat oge aya tilu dat mutlak dat mukoyat dat katarosi wah liur aing bawa kanya mancang bakal nya liur aing geus wah pare liur nya Allah jenenganana datna nyaeta laisa kamislihi syai'un asma'na Allah af'alna kun payakun sifatna rohman rohim ta rohman rohimna ya welas asihna anjen ge kabagian keneh jadi pangurus hartina robuna robuna te pangurus sok langsung keneh kanu kagungannya eta jenenganana Allah eta alamat keur anu diibadahan sabenerna kuring teu hayang boga pamimpin boga pejabat agamana eueuh dina hatena
nol dina hatena naon sabab engkena bakal nines ka rakyat bakal tega ngahalalkeun ka suku pacaran buktina bieu rakyat sorangan ku anjeun diancam keur kapentingan saha anjeun jadi lurah tamtama teh keur kapentingan negara jeung bangsa aing bangsa mana bangsa Marta narek dipaehan narek ditenggelan. Aduh, karena republikan geura sok. Republik. Re tinaon? Re kembali publik umum dari rakyat oleh rakyat untuk rakyat. Oh, ieu mah lain dari rakyat oleh rakyat keur marahnyaanana we berutikeuk nih. Heeh. Matak garanut oge. Oh, palu citra. Oh, rekeningna garanut teh. Ah, rekeningna palu citra keur ada kering kentung bikin ngakrabkin kaulah ulah nepi kamitos yang ngalayang pikiran tenenangan Allah oh gitu iya ulah jauh tina wujud ulah anggang tina awak mun ngaji ulah keluar tina diri wanahnu akrobu ilaihi min habli warid urat beheng jeng beheng na ayak keneh antara tapi urang jeng anjir na geus eueuh antara na deui walah eta Nun Allah, kaula minta cager. Tong cacarowokan teu budeg. Ti mimiti buuk nepi ka awas, nepi ka panon, nepi ka suku kabeh ieu alat deteksi anjeunna yen urang moal leupas tina paningali anjeunna ngaliwatan rokib jeung aktif. Barudak sia teh geura harudang tong maloloro sia teh aing hayang kopi. Dah, utekeun hate kana jalan anu hade. Sok tobat. Rumasakeun heula dosa. Sumohon. Pinuh urang teh ku dosa. Obrolokot. Boh nu inget, boh nu poho. Rumasakeun heula. Nya moal cageur atuh sanajan dina hate, sanajan dina ngomong anu tarik, ari hate kotor keneh mah. Sumohon. Qad aplaha man tajakaha. Ha di dinya domirna kana hate, bagja keur jelema anu geus nyucikeun hatena. Tuh udah terkukuringnya iya kusorangan gini teteh percaten iya saha diri anjeun teh cing anu sabener eta mah pangkat mah populasan cak saliwat teman iya saya teteh dunungan menurut tilam oh keur aing cuma ketilam kumaha saya tidak perlu pakai tilam dan tete dunungan orang te margi di hadapan Allah rekep deng-deng papak sarua te ayah Gatot Kaca pangkat na panglima te ayah Sidawala te RT-RT acan sarua di hadapan anjeuna buktikan tau buktikan ngadahar uyah anjeun seluruh tamtama kumaha asin sarua jeung kuring asin tau bedana lamun agan nuang gula amis sarua jeung kuring teu teu kepikiran geus oh, mau jauh kana Kang ngaon sia geus ka dinya da wala ilah mah santrena sia teh teu katingali puasa tara sia teh tara ketempo malah geuningan jeung aing bisa bulan puasa teh ku aing diajak dahar teh daek nih bari bari nyumput di goa ngajarkeun teh ngabuburit ka Cikadut saha teteh nu awas teh ha? Narek di aku ku anjeun. Iya. Yeah. Apa riwayatna? Kumaha? Dina nalika Adam keur ngajepepeng. Adam teh cicing cicing cicing. Cicing nama apa? Oh, Adam tukang cukur ya. Lain. Adam Adam sama Adom atuh. Adom. Adom Sutisna. Dina nalika Adam keur ngajepepeng nu ngajepepeng naon? Naon? Wujud. Keur ngajepepeng para malaikat dipiwarang sujud. Ye. Yeah. Hei malaikat. Sujud ta ka Adam. Brah. Malaikat teh sararujud ka Adam. Ye. Yeah. Aya hiji nu teu sujud. Oh, setan, iblis, lain. Ka malaikat
Pan kuring teh nyarita teh kitu, hei para malaikat. Berarti malaikat. Sarujud. Tah aya hiji malaikat nu teu sujud. Kulantaran eta hiji malaikat teu sujud nya meunang tegoran ablasa. Bedegong. Oh jadi iblis teh bedegong artinya teh. Tabarang na eta mana ulah mitos darah mikiran kabaheula. Iya. Lamun mikiran kabaheula aya Adam diciptakeunana ku Allah, manusia, marmot atau jin? Jin. Ya manusia. Benar? Iya. Yakin? Yakin. Ari anjeun marmot manusia. Manusia. Enggak sia ka anjeun. Eta wujud anjeun teh aya nu sarujud. Saha diantarana? Awas, denge, rasa. Nu awas, ameu. Usik, malik. Iya. Yeah. Tapi rasakeun dina wujud anjeun aya nu teu sujud ka anjeun. Naon? Hawa nafsu. Deh. Hese. Hese. Hese dikadalianana. Lamun dituturkeun ku anjeun eta hawa nafsu kaituna bakal terkutuk jiwa anjeun. Ieu Kang Asep Almaah. Walah. Ta urang teh wujud urang teh eta teh miniatur ti anjeunna. Naha nuduh ka nu jauh, naha nyawang ka nu anggang, jeung naha sagala diakup ku anjeun. Lah eling dola. Geus istighfar kayaknya. Lah hareup teuing dola. Aing anu sepor jantung nu dola. Nepi kangandeukeun Braja Musti, Braja Kalpalamatan, Denta Wisesa. Eta teh hartina Gatot Kaca mah naon-naon. Teu daya, teu upaya rokrak anjeun teh. Waduh. Biji asli Nabi ngajungkal. Dah. Naon mereka dipika sombong ku anjeun? Naon urek diaku ku anjeun? Geuning buktina mah rokrak. Syariatna Gatot Kaca jeung Dawala Sarua pada sakotak. Eta. Kadang-kadang Dawala pangluhurna. Bener, bener kan. Di mana kuki dalang geus digolerkeun sami dina kotak aja dong. Dewa kaya. Cek urang Jawa mah manusia ora anak kagableg. Kaboga, kaboga. Dicampur aduk itu bahasa. Ya ya artinya wah kaboga makanya. Manusia itu ora tidak punya apa-apa. Ora anak kagableg. Luar biasa Dawala. Hah? Luar biasa. Dek elmu naon kanjeun. Jeung naon nurek di aku? Iya. Diri sasampiran awak sasampayan umur ukur gagaduhan. Atuh kumaha ya kaula ya perintah ya? Jalankeun. Biasa we jalankeun. Parentah teh naon? Pikeun nyepet anjeun di deuheuskeun ka Batara. Tangning. Nah, abet yeung cang dek deungeulan kuring. Sakitu nu butuh teh. Nah kinten kinten dah keresa lamun ada digiringkan diharturkan ke Batara. Siap. Doh. Mana dihadapkan ke saha kan? Munti tak tadi. Oh, pirasa gitu. Ayo tegang bro. Oh, teka pikiran tadi. Eta Gatot Kaca. Kan? Ya. Ilmu ti abdi teteh si Dawala teh. Ari dengeteu. Teu pira kalimana teh iwa peye, iwa peye, iwa peye nasi jagung. Aduh. Naon teh hartina? Cing, naon? Sudah tue, sudah nene tetap disanjung. Aduh. Pake-pake heuh sagala. Gan, sumah ka pihatur nuhun agan salamet. Aduh, cepot. Nah, sateme ngan dituruhkeun. Heh. Agan melang abdi jadi kumaha atuh? Iwang mah nyampe-nyampe. Ngan maneh wungkul anu nuturkeun abdi we anu bela teh. Teu aya deui sasaha, teu aya sasaha deui kulan anu bela ka agan teh abdi mah dibelaan teu neda. Nyaan agan teh saminggu teu neda. Ya teuing ceput. Aduh. Kitu kulan. Ai si Dawala. Ah, si eta mah kalah ngaleos. Oh kahayang si eta teh bae antem. Oh belana. Oh kanyaha. Kitu ceuk abdi ge. Abdi teh pahlawan ieu teh.
agan cingnya ah ka pahlawan. Lamun kitu carana kaula dik nanyakeun ka maneh. Jadi bener. Bener eta teh Paman Arjuna teh geus nampi di panglamar ti Astina. Muhun agan moal disebut salinungkeun ku abdi mah. Nya. Sanasib agan. Abdi teh agan teh sanasib jarang abdi. Abdi nepi ka kieu teh kotok bongkok kieu. Naon cing? Nepi ka ngajubleg nepi ka ayeuna teh alatan abdi teh dikapungkur dibatalkeun. Dibodokeun soal naon? Jua meuli sawah teh tuluy. Ini setek. Ampun, tobat. Wah. Sadaya-daya uah. Ampun. Wah, langkung paos kana naon pihak kajadian. Wah, ampun. Tangtosna oge panginten parantos uninga. Kajadian putra Tidawala atawa Piti Astra Jingga. Wah. Ampun, wah ampun. Gatot Kaca. Kaula. Eta teh Sidawala. Sumuhun. Kakarek kudu nyung sia teh. Nah, da ti tadi oge kula. Heula Sidawala ka dieuna mah. Mung nu bela mah abdi ngusapan ti tadi ka agan. Kitu kula ngadonita Sidawala mah ka abdi. Cabok sia weh. Cinekna ua apa beja Tidawala yen netelakeun pangna anjeun dibatalkeun dibedokeun kawin ka Pergiwa teh lantaran Arjuna panengah Pandawa teh nampi panglamar malihan ayeuna pisan naon seserahanana ti nagara Astina ka Madukara teh ka kitu kan ayeuna mah rusiah we ka agan ieu bari ditikahkeun Pergiwa teh ka Mandra Komara putra Astina putra Raja Astina ayeuna seserahanana uah Promios naon anu seserahan bakal dipegat ku putra maksudna ancurkeun hayu sareng abdi gan hayu sareng abdi dorna ku abdi urang teungeulan hayang nyaho dah pecahkan ya hayang nyaho cepot ulah manasan teu puguh maneh lamun dek ngahatean kudu jeung ilmu sagala rupa ge kudu asak jejeuhan atuh kadeganah ulah kaduruk nah kersa agan hiji pahlawan utama hiji jago ti nagara Amarta luntur ku model kitu dek nuturkeun hawa nafsu padina katerangan ge kitu he jelema iman omat maneh ulah rek ngajadikeun dulur-dulur maneh kolot-kolot maneh jadi pamimpin sakirana eta jelema masih keneh kupur sabab nu kupur lain matak ngadatangkeun kabagjaan boh dunyana boh akhiratna nu kupur mah matak mawa balangsak ka sararea mawa bakal aya malapetaka hakekina dina diri urang kade di mana aya kaambek teh ulah dituturkeun eta teh hartina anu mimpin diri agan teh eta hawa nafsu cilaka tete nya pikupureun tete ua dek nanyakeun timbalan ua jadi eta pangna batu jadi koral teh alatan hidup notok-notokeun salira kana eta batu dauh malihan ayeuna bade angkat anu seserahan ti nagara Astina rek dipegat dauh dek bia amuk timbalan ancurkeun deudeuh cu hidup teh di istrenan jadi lurah tamtama nagara ti sipil jadi kepala daerah di Melajang Tengah dau timbalan
dina waktu sidep di istrenan kapungkur dugi katoh pati jiwa raga heh nyawa kadieukeun kasalametan nagara jeung bangsa ancur lebur papan karitulis teu aya halanganna ieu jiwa raga geus diwakapkeun demi kapentingan nagara jeung bangsa tayeuna kumaha lamun aya bewara ka masyarakat cenah meureun Gatotkaca teh gugur Gatotkaca teh maot di mana di leuweung naon maotna Gatotkaca teh notog-notogkeun maneh kana batu sabab Gatotkaca dibatalkeun kawin pantes hiji tamtama anu parantos di istrenan demi nagara jeung demi bangsa geus diwakapkeun eta jiwa raga keur kapentingan nagara jeung bangsa korban di leuweung alatan dibatalkeun kawin turun di bawah pemikiran dewek teu nepi ka pola dinya tadi nah eta pentingnya sakola aja nuhun Gusti nu Maha Agung ajrih agan ajrih aduh ampun sepot apaan agan teh aya pamimpin agan teh Gusti Prabu Yudhistira sepuh seueur nyuhunkeun kamandang ceritu cidieu nah ayeuna agan nek dipimpin ku hawa nafsu agan pribadi hartina agan teh geus ngajadikeun pamimpin anu kupur teteh apaan saluhureun teh tanyakeuneun pentaheun sahanapeun titaheun bereun tak abdi teh kapan sahana pun agan abdi teh bereun kitu we kahayangna teh dibere anu teu mere mah teu disamat ada apa Haji Sidik mah teu disamat oge sok mere ayo na teu damang saurna tangtang nyangakeun Panglaya de atuhnya mudah-mudahan sing enggak damang di malam dek dikamanakeun wibawa komara hidup salakulah tamtama negara kudu ancur kumade gitu tau gua malahan kakuping neme kuwa Gatotkaca ngamuk nguwak ngawik seueur anu jadi korban alatan Gatotkaca ngamuk naon ngamukna Gatotkaca sabab kabogohna dek dikawinkeun urut kabogoh Gatotkaca bebene Gatotkaca dek kawin jeung batur nu seserahan dipegat pantes lurah tamtama kitu patut anu tadina waktu di istrenan hidep keur kapentingan nagara jeung bangsa jiwa raga diwakapkeun keur kapentingan nagara jeung bangsa ayeuna jiwa raga anjeun dek diwakapkeun demi kapentingan pribadi anjeun dumeh eta urut kabogoh rek dikawin batur nepi ka leuwih ti remeh eta alesan tampiling sia weh cecengiran wae leh teu ah dacan mana karep pes ya waduh ampun wa margi putra teu nemeh pisan kapan saumur hirup nemeh kaansikan kurasa birahi ka istri mara kawanoja kari-kari ayeuna menakan kajadian anu model kieu hiji satria sepiing pamrih rame inggawe kadua satria kudu jujur katilu satria ulah ngaluarkeun cipanon sarajan sakumahana menang peristiwa kaopatna satria ulah borangan dau teneng ludeng hanteringrang cing emut yen ieu di dunya teh sadayana jajadian anjeuna hade goreng sedih bunga seuri eta teh mangrupakeun romantika kahirupan ya. Bisa deweknya eta oge beja gagal panen manusa kadar kahayang manusa kadar rencana kabul aya dina Maha Agung tapi yakin upami urang bersih hate merdih ka anjeuna yen pangeran ngayakeun bumi langit sawarga neraka jeung pangeusina teu ngange dekol-dekol acan cekap kukun payakun
tuning si cepot nyahun. Simuhun di wartosipun bapak jauh ke. Beres itu si kagak angin serok. Musa kedike abdi teh gagah panen. Kedah kumaha atuh putra tewa da anu jadi ngajungjurigan kana hate teh alatan naon margina jeung naon kalepatan putra atuh. Ua geus apa tur yakin dina hate hidep teh anu kabayangkeun teh da puguh hidep teh jalma anu keur kapentang asmara. Yen dina dada anyeun teh pinuh ku bayangan-bayangan pergiwa. Mun cara budak anu keur katarik bareh ka pentang asmara mah eta teh hartina teh peureum kadeuleu beunta karasa. Karasa ku uwa oge da uwa ge ngora heula. Ya cenah bigi gas. Daw. Tah. Ayeuna mah kieu we atuh. Kumaha upami ayeuna mah bebaskeun hate kalayan urang bantuan we. Arjuna bade nikahkeun pergiwa ka Lesmana Mandrakomara teh urang bantuan di ditu kaprak-kaprak bisi kumaha onam urang cokot kana pribadi anjeun yen pribadi anjeun ka Arjuna teh paman ka pergiwa oge ka Pi Adi ayeuna ka Pi Adi hartina teh dulur dek pindah tina alam lalagasan kana alam rimitan matak naon lamun ngabantukeun kaamanan di ditu bisi aya hal-hal anu diharepkeun. Duh, duh. Gedekeun eta jiwa teh waduh nanaonan ari uwa naon bade mah panas putra uwa. Wah Gusti Batara abdi protes geus naon apa ieu teh bebenena Gusti Nen Pergiwa hay kitu ayeuna Nen Pergiwa direnengkeun sareng anu sanes ayeuna juragan Anom ninggal kieu engke di ditu rerenenganna aduh makaning itu nuju sumanget pisan kulan palai garwaan je atuh da bujeng hingga aga da abdi ngamuk ka di ditu diselapkeun tak abdi gedog bedog dina beubeur tinggalikeun nemen ninggal janur oge panginten kukumul lain kukumul atau umul-umul meureun tah eta tos ambek abdi ulah lalawara ngaheab komo deui ieu aduh ulah gan ulah dugi ka kitu cepot cicing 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 atuh da aya otak kerdi diadukeun jeung otak Gusti Batara mah da moal mampukeun heula anan atuh da itu mah bergelar itu ansang lamun dina catur mah kudu aya pengorbanan heula ulah lebar ku benteng aya kudu dibeakeun mah dihakan batur aya asa nguntungkeun teu naon sanajan seter kahakan batur asa urang menang teu ngarti mun naon catur seter naon aing mah ngarti seter kana damdaman. Itu palai hidup ulah panas hate. Waduh, ua. Ua dek mere obat ka hidup. Geuning Gusti Batara teh tukang obat. Abdi ah bade nyuhungkeun obat nyeri beuteung. Sareng abdi teh aya obat nyeri hate teh aya. Upami tiasa mah panginten abdi mah bade nyuhun ka Gusti Batara teh eta obat nyeri ku tatangga. Aya dua anu kudu ditalaah ku hidep ieu mujarab pisan mun ku hidep ditalaah. Tau. Naon sababna hidep panas engke di ditu ninggal pergiwa rek dikawinkeun? Ya pasti we wa sahanteuna. Karek oge erek kawin neme oge erek ai erek kawin mah acan ai nu seserahan ti nagara aslina terek naon nya bade nikah erek teh mah da acan-acan kawin da kawinna pergiwa mah ka Gatot Kaca. Oh anu leres wae teh wah yakin yen pergiwa mah tetep eueuh deui pisalakeun lintang ti hidep hidep pon kitu deui Gatot Kaca moal boga pamajikan mun teu ka pergiwa pergiwa moal boga salaki mun teu ka Gatot Kaca ta eta obat ti uwa cing inget yuk tuturkeun ka Madukara. Aduh entong aduh aduh hayu tuturkeun
cing yakin, cing inget we karena kecap gua tadi yang Gatot Kaca mau boga pemajikan muntek ka pergiwa, pergiwa mau boga salaki muntek ka Gatot Kaca. Dikitu wa cing yakin, cing yakin. Alhamdulillah Tuagan. Mudah-mudahan eh gitu tak lah percantin ka kusi bacara mah. Hayu tuturkeun. Regregen mana agan cingkiat cingkiat agan cingkiat. Doa nawe ceput. Kabayangkeun Gatot Kaca maot di leuweung notokeun maneh alatan kabogo atawa dibatalkeun kawin. Aduh. Dek dikamanakeun wibawa kumaha salah kulurah Tamtama Negara. Dawuh. Omat ulah luntur ku kaibunan ulah laas ku hujanan. Dawuh. Yuk. Tapi endah dirasakan. Nurek seserahan dipegat. Diamuk ku Gatot Kaca nepi kaloba anu korban. Naon sababna? Sabab urut kabogohna rek dikawin batur. Pantes hiji lurah Tamtama Negara kitu. Yuk ngumatak teh cing percaya. Cing regreg pergiwa moa boga salaki muntek ka Gatot Kaca. Gatot Kaca moa boga pamajikan muntek ka pergiwa. Tuturkeun. Hidup anak king anak papanting. Jemplek goblok jemplek. Naon sabab ua nepi ka model kitu? Ua teh nya ka hidup Raden Gatot Subroto, ai Gatot Kaca. Tong heureuy ua henteu. Ua. Ngarasa regreg, ngarasa pageuh. Cing inget, cing inget. Gatot Kaca teh notogen maneh kana batu. Nepi ka ngemasing pati itu makaning perlaya di alas wanawasa di alas batu. Naon sababna? Gatot Kaca notogen maneh teh akibat gagal panen. Jeung jeung goblok, goblok. Naon wae teh panen? Heh panen. Panen rayak. Aduh seserahan dipegat. Kusaha ku jelema mawa kenceleng sabab rek ngageuskeun masjid geus. Nanaonan ieu teh ua teh henteu nanaona. Manusa teh kudu gede amal. Hayu tuturkeun ua. Teraskeun. Teraskeun. Ya, Bro. Kayak tapi omong di bae si dewek Gatot Kaca. Si lain Gusti Batara. Hapartikeun, heeh. Dewek teh keur kaedanan jeung. Kaedanan kusaha ku ceu apeuy. Atawa ku bikeyi kuring Gusti Batara heeh. Sok. Dedeh anaking Gusti. Naon aja teh? Mangnya Gusti Batara kitu goblok. Nah tarang ada nge, ayo poho. Coba. Hahaha.
Deduh teuing hidep. Meunang ku teu jaman lemut meunang. Ngais-ngais di jaman leutik, ngakon-ngakon di jaman bolon. Hidup nepi ka deui istrenan ayeuna geus jadi RW. Keun bae atuh da martikeun heuh sok. Hidup geus jadi RW no 3. Malihan hidup teh dina waktu ayeuna diangkat nya tapi keun ngabagikeun jaket kunaon ku hidup ngadon dibikeun kadon dipake meuli jaket. Butuh wae. Eta beas raskin. Beras keur pakir miskin bet dibikeun sawareh kunaon aisia. Bangsat. Cing nya ah kana leutik sia teh. Goblok. Cing jararit masyarakat leutik teh kurang ajar. Mana mana sia teh. Teteh kitu henteu sia teh. Budaya adalah segala daya dari budi, yakni cipta, rasa, dan karsa yang diwariskan dari generasi ke generasi. Lain mungkin nu kamari, lain ngungkap nu baheulah rek ngabuar ketinggalakan rukun. Mari kita lestarikan nilai-nilai kebudayaan Indonesia yang memiliki nilai-nilai pesan moral tinggi. Salam budaya. GM Tup. Nyet ampun nyaparalun lain eta nempon kitu aya we lain lamun di urang mah lamun di urang mah dewekna teh teu nyeuh lamun di kurang nyari mana itu kurang nyari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Saiwan. Agama agama naon maneh? Islam. Alah sami atuh pun jeung. Bukan Saiwan. Ya, Saiwan. Leres agama Islam? Leres. Heuh nuhun. Cing lamun bener agama Islam maneh, naon? Di dieu ka soreang sabaraha kilo? Aja 5 kilo mah tapi heuh bener. Nah, sih jika nu kitu atuh mun teu nyambung. Tobat. Ayo mana agama naon? Katolik. Alah, ampun. Sami eta sareng si mun si monyong teh ieu ieu pun adi. Agama naon? Sami katodea. Tong ayeuna sia ka agama ai. Hei! Siapa halina? Ngaran kaula. Ya, ngaran kaula. Bisi at bodoi eng teh. Ha, abdi komo. Cara suara denta tadi teh. Tapi ingat tadi hu. Wira denta ada lain. Wira denta. Ya urang. Urang negara ieu ajar padang. Ya. Sapa rajane? Rajana, raja kaula Prabu Wiramanik bejakeun ka raja sampean. Oh. Bejakeun aya nu nantang kitu aing ieu. Urang pada-pada okop begalan pati aduk ka dijayaan jeung kaula. Hei, anu diiket. Naon? Bejakeun